Narik teh. Artos ih. Narik artos mohon mangga sok. Anu Atos atos ditransferkeun. Oh, atos ditransferkeun. Iya tah buktina ieu. Oh. 500. 500.000. Mohon. Heula teh. Adminna potong di dinya we. Tah ya teh 5.000-na. Aya abi teu nyakuan. Teu nyakuan. Taya receh kalanya. Ieu 400. 450, 485 ya, 485 nya teh. Nya, tos nya nya. Oh. Nuhun. Keula teh, keula ieu nah. Nah, teu aya tinu dana abina keula. Atos pan bi abi masihkeun buktos. Nya keula dicek heula bilih lebet bilih ieu telat da dongkap ka dieuna gitu abi mah sanes ieu. Da sasarina oge lamun ku teteh tos ditransferkeun mah teteh transferkeun ira eta. Keur wengi. Tuh, ieu tinggal sadona 59 teu ayaan kuduna kan 5. Iya, tapi entos tuh ah, entos ieu buktosna. Nya ieu buktosna aya cuman ka dieuna teu aya keula bisi bisi lemot ka dieuna. Lemot meureunna, da sok lemot geuningan. Nya, nya maksud teh ke heula. Tuh ieu buktosna asli abi mah teu ngabobodo. 500.000 nya leres gitu. 500.000. Nah, ieu mah teh tanggal 10 Maret. Benten teh tanggalna oge ayeuna tanggal 15 kedana mah. 10 gitu. Ieu mah 10 atuh kedana mah ayeuna tanggal 15 hari ayeuna mah. Kala-kala nah da entos da ditransferkeun ke caroge abi. Keur beli baju baru udah. Kalau atunya orang telepon heula nya bilih lepat itu caroge abina naon da entos ieu teh. Ieu atuh abang nya. Ke abi ka dieu deui kamentos mas. Mata untung we tah eta teh kade ieu teh bisi modus kararieu teh nyanak artos tinggalkeun we buktina. Untung we can dibawa kabur. Mun geus dibawa kabur mah riweuh lamun kieu teh. Bener untung da sasalina mah dicek langsung masuk. Tuh untung we aya milik keneh. Tanggal 10 buktina ngaku-ngaku ayeuna tanggal 15. Aya-aya wae keur puasa kieu teh ari deuk lebaran aya we naon we deuk lebaran mah.